Hamdan wa syukronillah, syadu la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah amma ba'du. Nuhun ka Latif kana waktosna. Oge anu dipihormat pimpinan jamaah Taryana kali rengringan taskil. Oge anu dipihormat para anggota kali simpatisan anu sami hadir. Alhamdulillah urang tiasa diriungkeun dina kajian jamiah anu jadi imah pikeun urang sadayana gitu. Maka hiji waktu urang bakal ngarasakeun masalah naon bae anu aya di luar imah tungtung nama hayang geura balik ka imah. Maka jadikeun jamiah ieu teh imah urang babarengan kudu geus jadi kabiasaan silih nganasehatan, kudu geus jadi kabiasaan silih pikanyaah. Kulantaran lamun henteu jeung babaturan sajamiah urang teh bade jeung saha silih bela teh. Insyaallah urang lajengkeun kana Hancapatul Majid dina sasi kamari urang nuju ngabahas naon anu dimaksad ungkapan Imam Al-Syekh anu langkung ti eta ungkapan Muhammad bin Abdul Wahhab dina kitab At-Tauhid dijelaskeun ku Imam Al-Syekh dina Fathul Majid nu disebat ungkapan Kitabut Tauhid. Di mana diantawis kesimpulan sateacana tauhid anu ku urang kauninga kabagi tilu. Tauhid rububiyah nu kahiji, tauhid ngeunaan kayakinan Allah pencipta, Allah anu ngahirupkeun, Allah anu ngurus, itu tauhid rububiyah. Langit bumi jeung eusina kagungan Allah, itu tauhid rububiyah. Anu kadua nyaeta tauhid uluhiyah, kayakinan yen Allah Subhanahu wa taala anu hak disembah. Teu aya anu berhak disembah kecuali Allah. Anu katilu nyaeta tauhid asma wa sifat, kayakinan yen Allah gaduh nami sareng sifat anu teu tiasa dipisahkeun dina hartos namina Allah mah sesuai sareng sifatna, jeung sifat Allah teh digambarkeun tina namina benten sareng manusia. Nah, ku kitab Fathul Majid tilu pembagian kitab tauhid atau tilu pembagian aspek tauhid eta teh terbagi janten dua kelompok. Anu kahiji tauhid al-qasdu wal isbat, anu kadua nyaeta tauhid at-tolab. Nah, ngalajengkeun kana pembahasan ungkapan Syekhul Islam Ibnu Taimiyah. Qala Syekhul Islam berkata, at-tauhidul ladzi ja'at bihir rusulu, tauhid yang dibawa oleh para rasul, innama yatadammanu isbatul ilahiyati lillahi wahdah, mengandung penetapan ilahiyah atau predikat sebagai yang disembah hanya kepada Allah semata. Bi an yashhada an la ilaha illallah, dengan mengikrarkan bahwa tidak ada Tuhan yang hak selain Allah. Hartosna teu aya nabi anu benten sadayana ajaran sami. Tikawit nabi pertama Adam alaihi salam, tikawit rasul pertama Nuh alaihi salam, nugikeun kan nabi dan rasul terakhir Nabi Muhammad. La ya'budu illa iyyahu, tidak menyembah kecuali Dia Allah. Wala yatawakkalu illa alaihi, tidak bertawakal kecuali kepadanya. Wala yuwali illa lahu, tidak bersikap loyal al-wala wal bara, kecuali untuk Allah. Wala yu'adi illa fihi, tidak memusuhi kecuali karena Allah. Wala ya'malu illa li ajlihi, dan tidak beramal kecuali demi Allah. Hartosna katauhidan teh janten panglima dina sagala rupa, termasuk engke nalika bab melepas status kejombloan. Karena saha tah paniatan teh? Harus karena Allah.
karasana ibadah nikah mah da atas sprung gitunya nya kumaha Dik nya gitu wadalika yatadammanu isbatu. Hal ini berarti mengandung penetapan ma asbatahu li nafsihi minal asma'i was sifat, bagi nama-nama dan sifat-sifat yang dia tetapkan untuk dirinya. Jadi Allah mah ngagaduhan asma wa sifat ditetepkeun ku dirina Allah oge henteu aya anu pasalia, teu aya anu benten. Benten sareng manusia. Kadang nami sareng sifat benten tidak mencerminkan gitu. Ngaran salamet tapi cilaka wae. Ngaran soleh tapi loba salah. Kalituna jadi suluh gitu. Maka kita diberi nama oleh orang tua itu sejatinya adalah doa. Kalau teh ngadoakeun urang sangkan urang soleh tigah ngaran urang. Qala ta'ala, Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, wa ilahukum ilahu wahidun. Dan Tuhanmu adalah Tuhan yang Maha Esa. La ilaha illa huwa. Tidak ada Tuhan melainkan Dia, Ar-Rahmanu yang Maha Pemurah, Ar-Rahimu lagi Maha Penyayang. Hijina Allah benten sareng hijina makhluk atau napi hijina benda. Contoh, hiji pulpen. Hiji pulpen sareng Allah hiji sami teu? Benten. Hiji pulpen ketika dilaan sirahna aya sirah pulpen. Dikaluarkeun eusina aya mangsina, aya tintana gitu. Aya huluna, aya wadah nu payuna. Itulah makhluk ketika dikatakan satu. Nah, berbeda dengan Allah. Allah yang maha satu itu tidak sama dengan satunya makhluk, satunya manusia. Maka kalimatna oge ilahun wahidun la ilaha illa huwa. Wa qala ta'ala, pada firman yang lain An-Nahl ayat 51, wa qala Allahu, dan Allah Ta'ala berfirman, la tattakhidhu ilahaini isnaini. Janganlah kamu menyembah dua Tuhan. Innama huwa ilahun wahidun. Sesungguhnya dialah Tuhan yang Maha Esa. Fa iyaya farhabun. Maka hendaklah kepadaku saja kamu takut. Entong mah sapertos dina konsep trinitas. Trinitasnya berarti Tuhan ada seuriji. Ayat 3. Ayat Tuhan Bapa. Nyata Allah. Ayat Tuhan anak. Satu Tuhan anak Isa Al-Masih. Ayat Tuhan ibu, nyata Bunda Maria. Jangankan 3, 2 saja kata Allah haram, tidak boleh. Surat Al-Mu'minun ayat 117. Wa qala ta'ala, firman Allah Ta'ala, wa may yad'u ma'allahi ilahan akhara. Dan barang siapa menyembah Tuhan yang lain di samping Allah, la burhana lahu, padahal tidak ada satu dalil pun baginya tentang itu, la burhana lahu, maka sesungguhnya perhitungannya di sisi Tuhannya. Fa innama hisabuhu inda rabbih, innahu la yuflihul kafirun. Sesungguhnya orang-orang yang kafir itu tiada beruntung. Dina ayat ieu Allah Subhanahu wa taala sabetos ayat satacana ngagunakeun kalimat ilahun. Ilahun teh engke aya makna di bawah al ilahu al ma'luhu. Bahwa ilahun Tuhan itu yang disembah. Ai al ma'budu yang diibadahi. Nah, maka engke aya syirik i'tiqadi, aya syirik amali. Lamun syirik i'tiqadi mah ada yang menyebabkan menjadi kafir, seperti seseorang menyembah kepada selain Allah. Ada lagi yang tidak sampai kepada kafir, tapi menjadikan seseorang menjadi memiliki
kategori syirik kecil. Anu disebut naon? Syirik kecil. Syirkul asghar teh naon? Hoyong kapuji, mengamalkan amal akhirat tapi ingin dunia gitu, disebut riya. Surat Az-Zukhruf ayat 45. Was'al, dan tanyakanlah, man arsalna min qablika, kepada rasul-rasul kami yang telah kami utus sebelum kamu. Min rusulina ja'alna min dunir rahmani alihatan yu'badun, adakah kami menentukan Tuhan-Tuhan untuk disembah selain Allah yang Maha Pemurah? Ini sebuah istifham atau sebuah perintah yang bersifat inkari. Jadi kan seperti umat Nabi Isa yang menyeleweng yang disebut Kristiani, umat Nabi Musa yang menyeleweng yang disebut Yahudi. Mengaku lamun Kristiani mah mengatakan Isa putra Allah, lamun Yahudi mah mengatakan Nabi Uzair putra Allah. Maka dalam ayat ini ditantang oleh Allah, tanyakan kepada rasul-rasul itu, adakah Tuhan yang disuruh disembah selain Allah? Jadi kalau tadi tidak ada seorang nabi pun yang mengajarkan ketauhidan selain kepada Allah. Maka saur Imam Al-Syekh dina kitab Fathul Majid, wa akhbaro an kulli nabiyyin minal anbiya'i, Allah mengabarkan tentang setiap nabi dari para nabi, annahum da'awun nasa ila ibadatillah, bahwa mereka mengajak manusia agar menyembah Allah semata, wahdah la syarikalah, tidak ada sekutu baginya. Nah, ini menjadi penegasan. Ujung sumping Kamal neme uwi pramuka. Alhamdulillah tadi. Nah, lebih ditegaskan lagi oleh Imam Al-Syekh bahwa yang menjadi ajaran para nabi itu adalah ajaran bersama untuk tidak beribadah selain kepada Allah, wahdahu la syarikalah. Kemudian surat Al-Mumtahanah ayat 4. Qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahima. Sungguh telah ada suri tauladan yang baik bagimu pada Ibrahim, walladzina ma'ahu, dan orang-orang yang bersama dia. Idz qalu, ketika mereka berkata, liqaumihim, kepada kaum mereka, inna bura'u minkum, sesungguhnya kami berlepas diri daripada kamu, wa mimma ta'buduna min dunillah, daripada apa yang kamu sembah selain Allah. Kafarna bikum, kami ingkari kekafiranmu, wa bada bainana wa bainakumul adawatu wal bagdo, dan telah nyata antara kami dan kamu permusuhan dan kebencian abadan, selama-lamanya. Hatta tu'minu billahi wahdah, sampai kamu beriman kepada Allah saja. Dina surat Al-Mumtahanah ayat 4 ieu teh Allah Subhanahu wa taala ngaisyaratkeun ngeunaan al-wala wal baro. Dina tauhid wajib urang gaduh al-wala wal baro. Al-wala wal baro teh dina bahasa Indonesia mah loyalitas. Al-wala adalah kita berpihak kepada orang atau pihak yang wajib kita berpihak. Satya ka pihak anu ku Allah diparentahkeun satya, itu al-wala disebutna. Al-baro sabalikna, memisahkan diri dari pihak atau seseorang yang kita diperintah untuk memisahkan diri. Contoh, pihak yang kita harus setia, al-wala, saha? Rasul, para sahabat, umat Islam,
kepemimpinan yang sah dari muslim. Lamun urang jamiah wajib kita loyal terhadap jamiah. Albaro kasah orang berlepas diri, orang kafir, orang munafik gitu. Dugikeun kadinya timbul patarosan. Mungkin teu antum teu boga musuh. Halo, mungkin teu antum teu boga musuh. Moal mungkin. Pemuda Persis itu pasti punya musuh secara khusus. Lebih umum lagi, seorang muslim itu pasti punya musuh. Siapa musuhnya? Yaitu pihak yang dia harus berlepas diri, orang kafir gitu. Maka dalam ayat lain dikatakan, engkau tidak akan menemukan orang mukmin bersahabat dekat dengan orang kafir. Nah, kulantaran ngaran-ngaran sahabat mah bakal silih ngabocorkeun rahasia, bakal apa jeroanana, itu berbahaya. Nah itu al-baro dari orang kafir mah. Lamun ka orang Islam al-wala loyal. Ulah sampai sabalikna. Ari gereja Natal dijaga, ari Idul Fitri henteu. Jadi al-walana kalah kanu gaduh gereja, al-barona kalah kanu Idul Fitri. Itu. Sanu kitu teh, batur gitu. Contoh eta. Ada bisi pemuda Persis ke aya Natalan dijaga. Idul Fitri ente dijaga gitu. Dibalik al-wala wal barona. Nah, kemudian kita mendapatkan pelajaran dari surat Al-Mumtahanah ayat 4 ini bahwa Nabi Ibrahim dan kaumnya mendapatkan ujian yang luar biasa di zaman Raja Namrud. Artinya kehadirannya tidak diinginkan. Bagi siapa? Bagi Raja Namrud. Engke antum hiji waktu bakal ngalaman. Ayana antum teh batu teh mungeun. Teu kumaha tuh? Jadi aya antum teh batu teh mungeun, antum teu kumaha? Hah? Tah eta. Kitu pisan. Teu puguh rasaan. Naon da ayana urang teh batu teh mungeun. Tapi justru tum kehadiran Rasulullah di Mekah itu aya orang Mekah. Hoyong teh aya Nabi Muhammad. Alimeun. Matak sampai kakan ku orang Mekah teh ditus diseret, dipepet, disiksa, disebut nugelo. Tapi kan Nabi Muhammad teh hijrah ke mana? Ke Madinah. Nah, itu bisa jadi konsep. Lamun hiji lemur ya nya. Hiji lembaga, hiji instansi. Ente teh amar ma'ruf nahi munkar teh aya levelna. Man ra'a minkum munkaron fal yughayyir biyadih. Aya kamungkaran teh robah ku kakawasaan yadun di dieu teh. Teu robah keneh, da urang teu boga kakawasaan misalnya. Atau kakawasaan bisa ditumpul. Fa ilam yastati fabilisani. Teu bisa ku kakawasaan ku ucapan, bertablig, amar ma'ruf nahi munkar. Teu bisa keneh kakawasaan teu bisa, lisan teu bisa, nu katilu fa ilam yastati fa biqalbi ku hate. Minimal orang tidak berpihak kepada sesuatu yang salah. Nah, setialah terhadap kebenaran, jangan setia terhadap seseorang. Sekali deui. Setialah terhadap kebenaran, jangan setia terhadap seseorang. Jadi kesetiaan kita terhadap seseorang itu karena dia benar. Lamun setia kepada seseorang tanpa melihat kebenaran, hiji waktu manehna salah teh dibenerkeun, dianggap bener. Bae cenah da urang mah deukeut jeung si eta mah. Gitu. Bae da CS urang, jadi teu dipandang salah. Nah, itu bukan jiwa pemuda Persis. Pemuda Persis mah ketika babaturan salah teh wani ngingetan. Lain ditutupan gitu. Kulantaran lamun ditutupan bangke masuk nepa.
Jadi ngabauan tuluy kulantaran bangkena mung dicempal, mung dibersihan. Nah, maka ketika amar ma'ruf nahi munkar sudah sulit untuk berkembang, maka bisa jadi pilihannya mungkin hijrah. Itu. Nah, itu sebagai konsekuensi dari al-wala wal bara. Wa qala anil musyrikin, Allah berfirman pula tentang orang-orang musyrikin, innahum kanu, mereka dahulu apabila dikatakan idza qila lahum la ilaha illallah, tidak ada Tuhan yang berhak disembah kecuali Allah, yastakbirun, mereka menyombongkan diri, teu narima lamun disebutkeun teu aya pangeran kecuali Allah. Surat As-Saffat ayat 36, wa yaquluna, dan mereka berkata, a inna latariku alihatina, apakah sesungguhnya kami harus meninggalkan sembahan-sembahan kami, li syairin majnun, karena seorang penyair gila. Kasaya teh ke Nabi Muhammad. Nabi Muhammad gaduh sifat sidik, jujur, sampai saat jadi nabi gaduh gelar al-amin. Gaduh sifat tabligh, ahli retorika tabligh teh. Jadi selain nabi teh memang gaduh sifat menyampaikan apa yang diwahyukan, juga memiliki mukjizat, ucapannya itu ringkas dan mudah dimengerti. Ku sahabatnya duka lamun urang harita sajaman jeung Rasul ngarti moal. Gitu. Kadang ngahulang ciga nama sedetik. Itu diantara mukjizat Rasul. Nu katilu amanah dapat dipercaya. Sampai sebelum menjadi nabi menjadi orang yang paling dicintai oleh kaum Quraisy. Yang keempat, fatonah, cerdas, menjadi ikon bagi keluarga Bani Hashim. Pas jadi proklamasi sebagai seorang nabi, robah. Nu asalna disebut al-amin, nu asalna dipikarsap ku sararea, pas nyebutkeun yen kuring teh utusan Allah, seorang nabi, seorang rasul, robah gelarna nu asalna al-amin jadi syairin majnun. Bisa jadi antum kayak gitu. Saacan jadi pemuda Persis mah wah, gitunya dia coba baturan teh top. Pas jadi pemuda Persis majnun teh. Gelo. Nah, artinya teman-teman sekalian, inilah di antara resiko sosial yang harus siap kita terima. Anu tadi terkadang kehadiran kita tidak dirindukan, bahkan tidak diinginkan adanya. Tergantung ketidakinginan orang adanya kita teh urangna anu bener itu mung dibawa bener, atau urang anu salah itu anu bener. Kulantaran datangna urang teh kalah mawa teu bener, tah tinggal urang evaluasi. Maka konsepnya dua, nu kahiji bade diteruskeun amar ma'ruf nahi munkar mun urang dina posisi anu bener. Anu kadua hijrah. Ketika amar ma'ruf nahi munkar sulit untuk berkembang. Wa hadza fil Qur'ani katsirun. Ini di dalam Al-Qur'an banyak penjelasan-penjelasan ini. Walaisal muradu bit tauhidi, dan yang dimaksud dengan tauhid bukan sekedar mujarradut tauhidir rububiyah, hanya sekedar tauhid rububiyah. Tauhid rububiyah teh naon tadi teh? Keyakinan bahwa Allah sebagai pencipta we hungkul. Jadi tauhid mah sanes hiji, tapi kudu tiluanana rububiyah, uluhiyah, asma wa sifat. Karek disebut boga tauhid. Wa huwa i'tiqadun annallaha wahdahu khalaqal alima. Meyakini bahwa hanya Allah semata yang menciptakan alam semesta, cukup. Kenapa? Kama yadunnu dalika man yadunnuhu min ahlil kalam wa tasawuf. Sebagaimana asumsi
atau pemahaman sebagian orang dari kalangan ahli kalam dan tasawuf. Ahli kalam teh naon? Ahli logika. Itu ahli kalam teh. Pami tasawuf mah kebatinan anu lebih mengutamakan terhadap ritual-ritual tertentu untuk mensucikan jiwa. Tasawuf teh tina asuf atau sampai kain wol. Tasawuf teh aliran yang menjiplak, memfotokopi di orang Kristen. Dulu orang Kristen itu ada gerakan memakai baju dari kain wol, keras kan kain wol mah. Jadi nyangsara maneh dalam rangka mensucikan jiwa dari bebas dari segala kemewahan dunia. Nah, itu diadopsi oleh beberapa oknum di Islam, maka dikatakanlah tasawuf. Lalu kemudian dibajuan gitu tasawuf ini dengan gaya-gaya Islami. Ustadz Usman Solehuddin dalam sebuah rekaman mengatakan bahwa dari sekian banyak literatur yang pernah diteliti oleh Ustadz Usman, tidak ditemukan dalil bahwa tasawuf itu berasal dari Nabi. Nah, di Islam bukan tasawuf istilahnya, tapi tazkiyatun nafs. Itu pun konsep yang diambil dari beberapa rumusan dalil Quran dan hadis. Wa yadunnu haula'i annahum idza asbatu dzalika biddalili faqad asbatu ghayatat tauhid. Mereka ini mengira bahwa jika mereka telah menetapkan hal itu berdasarkan dalil, berarti mereka telah menetapkan tauhid yang paling tinggi. Wa annahum idza syahidu hadza, dan bahwa jika mereka telah mengakui ini, wa fannu fihi, dan fana di dalamnya, faqad fannu fi ghayatit tauhid, maka mereka telah fana di dalam puncak tauhid. Anu tadi ahli kalam jeung tasawuf mah ibadahna teh melepas dari ibadah tauhid uluhiyah dan asma wa sifat. Jadi loba perenungan ibadah teh dumasar kesimpulan. Jadi teu utuh dina praktekna dumasar contoh Rasul. Nah, anu jadi mengkhawatirkan, negara yang paling banyak aliran tasawuf dan ahli kalam itu Indonesia. Pokoknya nu kalar itu bisa dibaca ya dalam karya-karya Ustadz Tiar Anwar Bahtiar. Panglobana tarekat di urang, panglobana aliran-aliran Islam di urang. Contoh di Sunda aya disebut Sunda Wiwitan. Nah, maranehna mah ngaku ceuk Ustadz Tiar teh Islam teh tepi cenah ka Sunda Wiwitan teh ngan karek beres syahadat hungkul. Jadi ngan kabagian syahadat hungkul. Rukun Islam anu saeujeuna mah kaburu ngantunkeun ka baheula tokohna teh. Sedengkeun keyakinan ngeunaan syahadat teh sudah mendarah daging ketika deuk narima ti nu saeujeuna rada hese. Matak dina Sunda Wiwitan mah aya ajaran salat teh cukup inget ka Allah salat. Ka kebon bari macul inget ka Allah salat. Geus kudu ka masjid gitu. Eta teh tepikeun kaya ibadah anu tingkat pangluhur-luhurna teh ibadah teh teu ibadah. Gitu, cukup ku ingat hungkul. Nah, Ustadz Tiar nguningakeun di sisi lain ieu teh jadi bahan evaluasi pentingna dakwah ke pelosok-pelosok negeri. Bisa jadi loba umat Islam di pedalaman, di jero leuweung gitu. Apana teh kitu we agama Islam anu baheula ti karuhun. Itu boro-boro mah apal ka persis kana Quran Sunnah oge masih keneh asing bisa jadi. Nah, itu contoh kasus ketidakutuhan tauhid anu tadi.
hanya mengambil satu aspek tauhid rububiyah. Fa inna rajula law aqarra bima yastahiquhu rabbu ta'ala minas sifati. Padahal seandainya seorang laki-laki mengakui sifat-sifat yang berhak disandang oleh Rabb Ta'ala, wa nazihahu an kulli ma yanzihu anhu, dia mensucikannya dari segala perkara yang mana dia patut disucikan darinya. Wa aqarra bi annahu wahdahu khaliqu kulli syai', mengakui bahwa dialah satu-satunya pencipta segala sesuatu. Lam yakun muwahhidan, maka dia tetap belum bertauhid. Karek yakin hungkul mah. Yakin Allah pencipta, yakin Allah gaduh sifat segala sifat. Lam yakun muwahhidan, Imam Al-Syekh. Can disebut bertauhid. Hatta yashhada an la ilaha illallah wahda. Sampai dia meyakini bahwa tidak ada yang lain kecuali Allah. Jadi lamun baru meyakini Allah pencipta tanpa meniadakan yang lain bukan tauhid. Nu disebut tauhid teh lamun meniadakan yang lain. Selain Allah tidak ada Tuhan. Fayakiru bi annallaha wahdah. Maka dia tetap belum bertauhid sampai dia bersaksi bahwa tiada Tuhan yang berhak disembah selain Allah. Huwa al-ilahul mustahiqqu lil ibadah, bahwa hanya Allah yang berhak untuk diibadahi. Wa yaltazimu bi ibadatillahi wahdah la syarikalah. Dia mengakui bahwa hanya Allah semata Tuhan yang berhak disembah dan mengingkarkan diri untuk beribadah hanya kepada Allah semata. Wal ilahu, dan al-ilah, dina kalimat la ilaha, huwa al-ma'luh, yaitu yang diibadahi. Jadi la ilaha, urang ngartoskeun tidak ada Tuhan. Nah, ayeuna mah tambihan la ilaha teh tidak ada Tuhan yang berhak diibadahi. Jadi upami sekedar meniadakan tanpa tidak beribadah mah bukan tauhid. Tapi harus meniadakan dan tidak beribadah kepada selain Allah. Al-ma'budu alladzi yastahiqqul ibadah. Al-ilah itu al-ma'luh, yang diibadahi, dan yang disembah, yang berhak untuk diibadahi. Walaisa huwal ilahu bima'nal qadiru alal ikhtira'i. Bukan al-ilah dalam arti yang mampu mencipta sesuatu yang baru. La ilaha illallah itu bukan hanya meniadakan bahwa tidak ada sang pencipta selain Allah, tapi la ilaha illallah itu meniadakan juga tidak ada yang berhak disembah selain Allah. Nah, ke aya tauhid orang jahiliyah teh. Nalika manehna ditanya, saha nu nyiptakeun langit? Allah. Saha nu nyiptakeun bumi? Allah. Tapi ibadah oge kepada selain Allah. Eta masalahna. Jadi orang musyrik teh yakin Allah pencipta, ngan ibadahna aya kanu sejen kepada selain Allah. Faida fassarul mufassir, jika seorang menafsirkan al-ilahu bima'nal qadiru alal ikhtira'i, al-ilah itu dengan yang mampu mencipta sesuatu yang baru, wa taqada anna hadzal ma'na huwa akhassu wasfil ilah, meyakini bahwa makna tersebut merupakan sifat terkhusus bagi al-ilah, wa ja'ala itsbatu hadza huwal ghayatu fit tauhid. Dia menganggap menetapkan hal ini merupakan tujuan utama tauhid, kama yaf'alu dzalika man yaf'aluhu min mutakallimatis sifatiyah, seperti yang dilakukan oleh sebagian kalangan yang berbicara di bidang sifat. Jadi hanya sebagian saja, tidak secara menyeluruh gitu. Wa huwal ladzi yaqulunahu an Abil Hasan wa atba'ihi, dan inilah yang mereka nukil dari Abu Al Hasan dan para pengikutnya. Nah, kedah diteliti nah maksud di teh Abu Hasan Al Asy'ari atau Abu Hasan yang lain. Anu jelas gambaran keyakinan teh tadi gitu. Hanya mengambil sebagian dari ketauhidan, tidak secara menyeluruh.
lam ya'rifu haqiqatat tauhidil ladzi ba'atsallahu bihi rasulahu sallallahu alaihi wasallam. Maka dia belum mengetahui hakikat tauhid di mana dengannya Allah mengutus para rasul. Fa inna musyrikiyal Arab, karena orang-orang musyrik Arab kanu muqarrina bi annallaha wahdah khaliqu kulli syai'. Orang musyrikin Arab juga meyakini bahwa yang menciptakan segala sesuatu itu siapa? Allah. Abu Jahal mun ditanya sana ciptakeun maneh? Allah. Tapi patung nu ngurilingan Ka'bah kan 360. Ngajajar gitu. Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Gosok. Mun ditaruh teh sana nyebutkeun anjeun Allah cenah kitu. Dukun-dukun anu ayeuna keur pasea jeung si merah. Tapi bikin laporan ke polisi karena tisaprak si merah ngaheureyan dina medsos jadi kurang cenah ieu pendapatan. Cek si merah teh cenah kalah datang ke polisi pan sok nyieun penglaris cenah tuh lain eta mah cenah ku penglaris cenah ulah ka polisi tuh cenah bohong gitu. Itu Kang sulap jeung dukun pasea anu keprok urang aya kuhad gitu. Jadi tugas urang aya nu nulungan. Engke mah hiji waktu teangan teh si merah teh cicingna di kecamatan mana sina asup pemuda Persis. Geus kitu ngilu ka urang euy. Kayak ente kitu dijadikeun ieu bidang harokah hadamah gitu khusus tentang aliran sesat gitu. Sina ngahidinya jeung Ustaz Dian Hardiana. Nah, wa kanu ma'ahada musyrikin. Namun walaupun demikian mereka tetap dalam keadaan musyrik. Qala ta'ala, contoh di surat Yusuf ayat 106. Wa ma yu'minu aksaruhum billah illa wa hum musyrikun. Sebagian besar dari mereka tidak beriman kepada Allah melainkan dalam keadaan mempersekutukan Allah dengan sembahan-sembahan yang lain. Isuk-isuk saat can muja ka kuburan teh salat subuh heula. Gitu. Malah tahajud segala rupa, ngadua, ya Allah, mudah-mudahan perjalanan abdi sadaya ka Cirebon teh sing lancar. Tuh, ka Banten sing teu aya nanaon gitu. Ka Tasik, ka Pamijahan gitu. Sing teu aya halang rintang, itu ngadua heula nya ka Allah. Nalika datang ka ditu teh ya kitu teh awe gitu. Jadi pajarkeun teh cenah lamun urang menta langsung saha urang. Dosa loba amal saeutik. Ari ieu cenah anu ngantunkeun ye wali Allah. Nya urang mah da menta ka Allah cenah ieu jadi cukang lantaran punten pangdugikeun ka Allah gitu eta teh. Gitu. Qala ta'ifatum minas salaf, sebagian ulama salaf berkata, aya ulama salaf, aya ulama khalaf. Dina penjelasan satacana telah dijelaskan, ulama salaf itu kebanyakan mendefinisikan sahabat dan tabi'in. Itu pami ulama khalaf mah tabi'ut tabi'in kahanap teras ada itu ulama khalaf. Saksanajan aya anu mendefinisikan juga ulama salaf teh sahabat tabi'in, tabi'ut tabi'in. Tapi kebanyakan salaf teh sahabat tabi'in. Apa yang mereka katakan? Tas'aluhum man khalaqas samawati wal ard. Sok cenah tanyakeun ka maranehna ka jelema musyrik. Saha euy nu nyiptakeun langit jeung bumi? Payakuluna, maranehna pasti ngajawab Allah. Itu jadi anu sok muja teh dan kali ditanya sanu nyiptakeun langit jeung bumi pasti ngajawabna teh Allah. Wa hum ma'a hada ya'buduna ghairahu. Tah ieu masalahna teh. Tapi sanajan kitu maranehna masih beribadah kepada selain Allah. Surat Al-Mu'minun 84 sampai 89. Allah berfirman, "Qul," katakanlah, "limanil ardu," kepunyaan siapa bumi, "wa man fiha," dan semua yang ada pada langit dan bumi itu punya siapa? In kuntum ta'lamun, jika kalian mengetahui.
Sayaquluna, mereka akan menjawab, lillah, ini semuanya milik Allah. Qul, katakanlah, afala tadakkarun, apakah kalian tidak ingat? Nah, cenah maneh teh kumaha teh ongko ngajawab Allah tapi musyrik gitu. Qul, katakanlah, man rabbus samawati sab'i wa rabbul arsyil adimi, siapakah yang mengurus 7 langit dan yang mengurus al-arash, singgasana Allah yang azim, yang agung. Sayaquluna, mereka pun akan menjawab, lillah, Allah. Mata kese tuh ngalawan orang musyrik mah gitu. Si merah we dilawan. Komo antum pemuda Persi. Qul, katakanlah, afalat tattaqun, kahijikeun tah, apakah kalian tidak bertakwa? Qul, katakanlah, tanyakan, man biyadihi malakutu kulli syai', siapakah yang di tangannya berada kekuasaan atas segala sesuatu? Wa huwa yujiru wala yujaru alaih, sedangkan dia melindungi tetapi tidak ada yang dapat dilindungi dari azabnya. In kuntum ta'lamun, jika kalian mengetahui. Sayaquluna, mereka pun akan menjawab, lillah. Jadi pertanyaan kahiji, sanu gerakeun langit jeung bumi, Allah. Sanu gaduh aras nu agung, Allah. Sacenah anu bisa maparin panjalindungan jeung siksaan, muhun Allah. Jadi benar jawabanana. Qul fa anna tusharun, katakanlah, kalau demikian maka dari jalan manakah kalian bisa ditipu? Jadi jangan anu musyrik teh hakikat nama katipu usaha. Anu tadi nu dilawan ku si merah teh si dukun gitu. Kan dina salah sawios press release-nya dina media sosial cek si merah teh, saya ingin membantu bangsa Indonesia dalam rangka meningkatkan taraf kehidupan. Karunya mun bahasa urang mah cenah unggal gering kadukun wae, cager henteu duit beak. Cik atuh cenah hararudang euy gitu. Lamun gering ka dokter cenah lain ka dukun gitu. Nah, ti saprak harita dukun teh jadi sarapi. Mata laporan ka polisi. Jadi nu unik kieu nya. Lamun nya kitu nya ku ucapan si merah teh dukun jadi sepi. Oh, berarti masyarakat Indonesia leuwih ngadenge pesulap tibatan ustad. Teh eta nu sedih. Kira ku urang kudu jadi pesulap heula. Nah, pesulap bari ngaustadan, ustad bari jadi pesulap. Nah, tapi eta masih subjektifnya, acan berbentuk penelitian. Falaisa kullu man aqarra bi anna Allah Ta'ala rabbu kulli syai', tidak semua orang yang mengakui bahwa Allah Tuhan segala sesuatu dan penciptanya, yakunu abidan lahu duna ma siwahu, akan beribadah kepadanya bukan kepada selainnya. Jadi teu sakabeh anu yakin Allah pencipta bakal ibadah ka Allah. Jelema anu tara salat ge ditanya saha nu nyiptakeun salirah Allah. Tapi teu daek salat. Maka kasolehan teh teu cukup ku kayakinan. Engke kudu aya pembuktian dina bab ibadah. Da'iyan lahu duna ma siwahu, tidak akan berdoa kepadanya selain meninggalkan selainnya. Rajian lahu khaifan minhu duna ma siwahu, akan berharap dan takut kepadanya bukan kepada selainnya. Yuwali fihi wa yuadi fihi, akan berwala, tadinya al-wala wal baro, loyalitas teh ya, dan memusuhi karenanya. Teu aya jaminan cenah, padahal yakin mah ka Allah gitu, ngan dina praktek kepada selain Allah. Wa yati'u rusuluhu, akan mentaati rasul-rasulnya, tidak ada jaminan. Wa ya'muru bima amara bihi, akan memerintahkan apa yang dia perintahkan.
Wa yanha amma naha anhu, dan akan melarang apa yang dia larang. Padahal ieu teh jalmi anu yakin ka Allah. Wa amatul musyrikin, mayoritas orang-orang musyrik, aqarru bi annallaha khaliqu kulli syai'. Orang-orang musyrik mayoritas mengakui bahwa Allah adalah pencipta segala sesuatu. Ieu teh orang musyrik. Wa asbatus syufa'a alladzina yusrikunahum bihi, tetapi mereka mengangkat para pemberi syafaat yang dengannya mereka berbuat syirik. Tadi jadi ngahartikeun syafaat teh cukang lantaran. Era kudu menta ka Allah langsung mah. Wa ja'alu lahu andadan, dan mengangkat sekutu-sekutu bagi Allah, bahkan mereka mengambil pemberi syafaat selain Allah. Contoh. Lamun urang sumpah kumaha? Demi Allah. Tah maranehna mah sok kabablasan. Demi Allah wa Rasulullah. Sakalian wa ashabuhu. Jadi Rasulullah teh dijadikeun cukang lantaran. Pernah kan dijelaskeun dina bab sholawat, lamun kalimatna sholatullah salamullah ala yasin habibillah, sholatullah salamullah ala hadi rasulillah, beres. Hadi ka sabit. Sampai dinyama di eueuh masalah. Tah mun dituluikeun aya kamusyrikan tah. Tawassalna bi bismillah. Abdi sadaya tawasul ngalangkungan asma Allah aman kene. Gitu. Wabil hadi rasulillah. Tah mulai si hadi bermasalah. Anu kadua abdi sadaya tawasul ka anjeun ya Allah ngalangkungan Rasulullah. Jadi lamun dibahasakeun mah tadi ya Rasulullah nontos maot pangdugikeun doa abdi ka Allah gitu. Cek Rasul teh siap gitu. Anu aya cek Rasul teh sia cenah. Engke siap-siap dicarekan di Talaga Al-Kausar gitu diusir ku Rasul. Wabil hadi Rasulillah. Leuwih masalah di karituna wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Ya Allah, abdi oge tawasul ka anjeun ngalangkungan setiap pejuang di jalan Allah bi ahlil badri ya Allah, merekalah para pahlawan di perang Badar. Jadi ngadua ka Allah teh, ka Allahna ongko, jalur Rasul ongko, jalur pahlawan Badar ongko gitu. Jadi pikiran teh cigah dek ngajukeun KTP jeung KK. KRT ongko, KRW ongko gitu, KKDesna ongko, kacamatna ongko. Teh nyaho KTP-na jadi loba. Jadi we dicurigai ku pamain boboy teroris cenah. Nyieun KTP-na loba gitu. Jadi pemalsuan. Nah, jadi itulah gambaran orang yang musyrik. Wa qala ta'ala dina surat Az-Zumar 44. Amit takhadu min dunillahi syufa'a. Apakah kamu mengambilnya juga meskipun mereka tidak memiliki sesuatu pun? Kul awalau kanu la yamlikuna syai'an wa la ya'qilun. Tidak memiliki sesuatu pun dan tidak berakal. Katakanlah hanya kepunyaan Allah syafaat itu semua. Qul lillahi syafa'ah jami'an, semuanya. Lahu mulkus samawati wal ar, kepunyaannya kerajaan langit dan bumi. Summa ilaihi turja'un, kemudian kepadanya lah kamu dikembalikan. Jadi moal bisa dipisahkan antara tauhid, ibadah, jeung muamalah. Lamun tauhid hungkul rububiyah, oke, bakal jadi golongan musyrik. Surat Yunus ayat 18. Wa ya'buduna min dunillah, mereka menyembah selain daripada Allah. Ma la yadurruhum, yang tidak mendatangkan kemudaratan, wala yanfa'uhum, tidak mendatangkan manfaat, wa yaquluna, dan mereka berkata haula'i syufa'auna indallah. Mereka itu
anu disembah selain Allah teh adalah pemberi syafaat kepada kami di sisi Allah. Maka kedah dibuka deh ke pengertian syafaat. Dina kitab At-Tadhkirah karya Imam Al-Qurtubi mah hakikatna syafaat teh nu kapaham mah doa Rasul ke di akhirat. Ipan Rasul teh bakal mengajukan kepada Allah, ya Allah ini ada kaumku yang masuk ke surga kurang gitu. Pahala teh masuk ke neraka tentu mereka tidak mau. Maka Allah ngadua maka Rasul ngadua ka Allah. Eta teh syafaat teh aya nu di ACC aya nu henteu. Jadi aya kuota terbatas gitu. Terus sadayana anu nyuhunkeun syafaat di pasien teu unlimited. Nah, ieu mah nyuhunkeun syafaat teh bukan kepada Rasul tapi kepada yang disembah selain Allah. Tapi kan aya nu mengikrarkan diri kan di antara maranehna keun kalem lamun engke di dinya asup neraka cepengan we sorban mama jadi tepatan hiji itu. Dan itu luar biasa itu. Kul katakanlah atunabbi'unallaha bima la ya'lamu fis samawati wala fil ardi subhanahu wa ta'ala amma yusyrikun. Apakah kamu mengabarkan kepada Allah apa yang tidak diketahuinya baik di langit dan tidak pula di bumi? Jadi lamun langit jeung bumi ditanya eta maneh ajaran ti mana cek langit teh teuing gitu. Jadi langit ge moal nya tujuan, bumi ge moal nya tujuan karena ajaran kamusyrikan. Subhanahu maha suci Allah wa ta'ala dan maha tinggi amma yusyrikun dari apa yang mereka mempersekutukan. Surat Al-An'am. Walaqad ji'tumuna dan sesungguhnya kamu datang kepada kami furoda sendiri-sendiri. Kama khalaqnakum awwala marrah sebagaimana kami ciptakan pada mulanya sendiri-sendiri. Wa taraktum ma khawwalnakum wara'a dzuhurikum. Dan kamu tinggalkan di belakangmu di dunia apa yang telah kami karuniakan kepadamu. Jadi anu dijadikeun pamusyrikan, anu dijadikeun tujuan sementara teh hiji waktu mah bakal ditinggalkeun. Wa manaro ma'akum syufa'a akumul ladzina za'amtum annahum fikum syuraka. Dan kami tiada melihat besertamu pemberi syafaat yang kamu anggap bahwa mereka itu sekutu-sekutu Tuhan di antara kamu. Geus di pengadilan Allah mah anu asalna di dunia teh jadi anelan teu aya gitu. Hanas dibesan, hanas aya nu teu kan di alungan artos. Jadi kuburan terus nganggo pager. Jadi saat can ngadua teh kedah ngalungan artos. Pinuh eta teh. Geus hese di cokotan aya petugas khusus beresan heula artos teh. Kuncen ku kuncenna. Datang deh tamu rombongan anu kadua kitu ngalungan ngadua deui. Wah, sabeus misalna eusi 60, 2 beus 120. Geus pinuh, beresan deui ku kuncenna teh datang deui. Coba. Dek ciga beungar kumaha tuh? Usaha naon? Nya, usaha nu cigah kitu atuh. Matak wah. Mun jadi dagang bubur pindah ka nu kitu da. Terek beungar teh gitu. Nah, makanya orang-orang seperti itu ketika kurang digereuwahkeun teh kajen gelut. Naon? Pendapatan leungit. Wah, atuh. Matak si merah diborak-balik ku sararea teh. Riweuh cenah ieu jelema cenah ngaruksak ladang usaha urang ya gitu. Nah, kemudian Allah menegaskan laqad
taqatta'a bainakum wa dhalla ankum ma kuntum tazumun. Sungguh telah terputuslah pertalian antara kamu dan telah lenyap daripada kamu apa yang dahulu kamu anggap sebagai sekutu Allah. Tos we di akhirat mah teu aya anu tadi dibela-bela disembah-sembah teh. Al-Baqarah 165 wa minan nasi may yattakhidu min dunillahi andadan yuhibbunahum kahubbillah. Jadi dugikeun ka level kacintaan maranehna kanu disembah teh mencintainya sebagaimana mereka mencintai Allah. Sedangkan Allah itu adalah Tuhan yang Maha Pencemburu. Allah sangat tidak suka jika seorang hamba menyembah kepada selain Allah. Maka Imam Al-Husain mengatakan, walihada, oleh karena itu, kana atba'u haula'i man yasjuda lisyamsi wal qamari wal kawakibi wa yad'uha. Si qamar aya di dieu tah. Oleh karena itu mereka adalah orang-orang yang bersujud kepada asyamsu. Kamang samsu kana panon poe. Gitu, menyembah kepada matahari. Wal qamari, kasih komar disembah karena rembulan. Wal kawakibi, bintang-bintang, wayad'uha, dan berdoa kepadanya. Ngadoa ka samsu, ngadoa ka komar, ngadoa ka kawakib gitu. Padahal nalika ditanya saha nu nyiptakeun samsu, komar jeung kawakib, ngajawabna teh Allah. Wayasumu, bahkan saum. Wayan suku, menyembelih laha untuknya. Wayataqarra'u ilaiha, dan mendekatkan diri kepadanya. Summa yaqulu, kemudian dia berkata, inna hada laisa bisyirkin. Lain cenah urang mah lain syirik euy. Urang ngadoa kasih samsu, kasih komar, kasih kawakib, lain syirik ieu mah. Inna masyirku, aya disebut syirik mah itu pemahaman orang musyrik. Jadi nah Fathul Majid disebut kitab teroris kulantaran ngabongkar pikiran maranehna gitu. Ngabolekerkeun aib ahli musyrik. Tuh, matak mun eta ngajalkeun Fathul Majid siap teh jeung gelutna ieu teh. Inna masyirku, tiada lain musyrik itu ida i'taqadtu anna hal mudbiratuli. Musyrik mah saur aranjeunna adalah jika aku meyakini bahwa ia mengaturku. Nah, tidak kuring mah teu yakin panon poe ngatur kuring. Bulan ngatur kuring, si komar ngatur kuring, si samsu, si kawakib henteu. Anggur ngatur mah Allah. Ieu mah cukang lantaran gitu. Faida ja'atu hasababan wa wasitotan lam akun musyrikan. Tetapi jika aku menjadikannya sebagai perantara, sebagai sebab, ini mah bukan musyrik. Cigah kieu. Make ali, batu ali. Unggal dagang make batu ali. Payu wae tah. Hiji waktu poho teu make ku Allah diuji. Eueuh nu meuli saurang-urang acan. Nah, ieu teh eueuh nu meuli. Batu ali teu dipake musyrik tah. Gitu. Jadi tetep ngadoa mah ka Allah ngan boga kayakinan aya cukang lantaran anu sejen gitu. Atau contoh misalnya dagang teh asalna teh di juru katuhu. Nyobaan ka juru kenca. Eueuh nu meuli sarua. Camal ya. Aya kuburan kucing nih. Nah, itu sama musyrik gitu. Jadinya Allah teh bakal nguji karena keyakinan urang teh gitu. Bakal aya nu disebut tiaroh. Ngaitkeun keyakinan jeung kajadian. Maka saur Rasul lamun aya pamikiran ngeunaan tiaroh nerapkeun atau napi ngaitkeun keyakinan jeung kenyataan ulah digugu. Buru-buru orang nyalindung ka Allah. Wa minal maklumi, dan sudah diketahui bil idtirari min dunil islami anna hada syirkun.
Sudah diketahui secara mendasar dalam agama Islam bahwa hal tersebut adalah syirik. Intaha kalamuhu. Demikian yang disampaikan oleh Syekhul Islam Ibnu Taimiyah. Jadi lamun jelema ibadah kepada selain Allah sanajan dijadikeun sabab atawa cukang lantaran tetap we yakin ka Allah eta teh kaasup kana musyrik. Nah, memangnya ari pemuda Persis mah jajauheun lah musyrik cigah kieu mah. Ngan kade teh dina paniatan nyieun amal soleh urang gitu. Ulah tepikeun ka aya niat selain Allah. Bisi engke ngabadagan paniatan anu goreng eta teh tepikeun ka jadi musyrik anu leuwih parah. Maka lillah ilallah kudu jadi paniatan. Eta panginten samentawis mangga bilih aya anu kirang kahartos tiasa ditaroskeun. Aku qouli hadza wa astaghfirullaha wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.